Mampulpulu padagang pasar tradisional Bale Endah Auptina rapid test corona anu dikokolakeun ku pamarentah Kabupaten Bandung. Pangnakitu tepi ka kiwari pasar masih digegahan warga anu dipikaleuwang bakal natalepakeun sumberna virus corona. Lianti rapid test petugas ge ngabagikeun masker dumi masih rea padagang anu teu make masker nalika dagang. Mangpulu-pulu pedagang pasar Bale Endah Ilubiung dina kagiatan rapid test virus corona anu dikokolakeun ku Dinas Kesehatan turta Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Bandung. Pangnakitu tepi ka kiwari pasar masih digegekan ku warga anu balanja kabutuh sapopoe anu dipikaluang bakal natalepakeun sumebarna virus corona. Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Bandung Popi Hovifah ngebrehkeun eta prak-prakan rapid test teh dipaju minangka sampling atau ukur di sorang ka sababaraha urang padagang. Dinamprona anu aup dina eta rapid test teh nitih genep puluhan padagang pasar. Petugas Puskesmas Bale Endah Hengki Tornando ngeceskeun luyukan hasil saheulaan rapid test sakumna padagang anu aup dina rapid test hasilna negatif. Tapi upama aya padagang anu hasil rapid testna reaktif, pihakna bakal ngalakonan swab tes ka eta padagang. Kami sebagai pemerintah menjalankan pelayanan prima kepada masyarakat, terutama masyarakat pasar, untuk meyakinkan bahwa pemerintah itu serius di dalam menjalankan protokol kesehatan. Jadi bukan hanya bicara saja, tapi kami juga sekarang melakukan rapid test. Kami memohon kepada Dinas Kesehatan menunjuk kami bekerja sama dengan Puskesmas Bale Endah untuk mengadakan rapid test di Pasar Bale Endah sebanyak 160 rapid test. Sajroning kitu lian tingokolakeun rapid test, petugas ti Dinas Kesehatan ge ngabagikeun masker ka padagang Pasar Bale Endah lantaran masih rea padagang anu tacan ngagunakeun masker nalika daragang di eta pasar. Rarancangna rapid test bakal dilakonan di sawatara pasar tradisional sejena di Sakuliah Kabupaten Bandung. Rezitia Prasaja, Bandung TV.